Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng panggebrahmana. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna teh nincak bagian ka-29. Para mitra anu mulia, mangga urang lajengkeun deui. Harita teh para wargi sadaya, jutarung antawis Jang Somantri ngalawan Abah Dawung tanya para wargi dah mangga urang lajengkeun. Salsewe para wargi lah ngadongeng wae nya. Mangga urang lajengkeun deui etang-etang hiburan panggebrahmana. Carios nyambung kita para mitra judulna nyaeta Gansal Hapi. Anak keur kitu buri Nyai gelap ujug-ujug ngaburi Nyai para wargi sadaya. Ditema ku sora gelegera nu handaruan mutuh mata katorekan. Sakur jelema nu keur ngalalajoan ting raringe, tuluy silih pelong sidik kabeh geus mimiti kapangaruhan ku kaayaan. Keueung jeung sieun nepi ka ting puriding sabulu-bulu. Angin nu tadi sumilir nebak rada tarik hawar-hawar sora anjing babaung meni meleung. Koceakna sora koreak mutuh matak ngarinteutkeun jelema anu atah wawane. Erka Sodik tibarang mun manehna hudang, hudang deui ngadonangtung di hareupeun lawang panto gancang oleset. Turun kaburuan ngagabung jeung kaamanan katut rayatna. Bari geus ratug tutunggulan inggis ku bisi rempan kusuban. Jajakanlah Somantri nu dipiandal baris teleh wawotan. Kula laki nu kungsi nulungan bagong bodas tina pitapak jaring di tegalan tea. Serog keamanan ngalengkah pok tumanya haharewosan. Kenal kaita jalmi pak? Asa kungsi ningali pangawakan katut rupa model kitu teh. Lamun teu salah mah basa di tegalan tea nya. Suun teu lepat pak, ieu jalmi nu nulungan bagong bodas tea. Nu harita parantos kenging ku jaring. Nenging ceuk keamanan teu kebat. Kan kumaha kitu pa keamanan? Erka Sodik gasik tumanya. Neng rupina mah sanes jalmi, Pak. Eta we geuning tiasa ujug-ujug ngajanggelek. Pinaha sieup sanes? Ugu kitu pamanggih bapa ge moal teu ieu mangkeluk teh. Tayalian ti siluman nu dipuhit ku si Salhapi. Oh, maksud Pak Erka teh juragan Salhapi? Wah, bare eta atuh juragan Salhapi teh. Pa keamanan memeh urang ngahanangeunan. Manehna bisa beunghar ku jalan sasar. Geus karuhan ki mah buktina geus we sebutna geus si Salhapi we cek Erka Sodik kawas nu ceuceu hay nah si Salhapi oge eta sanis itu Pak Erka cek keamanan bari ngalieuk ka bagong bodas nu tuluy ngajengjeng teu usik teu mali milu ngawaskeun anu keur aduh hareupan. Erka Sodik cawan kawas can surti gasik tumanya ka keamanan samarukna juragan Salhapi anu datang. Mana geuning si Sapi teh pa keamanan? Itu pa nuju ninggal ka dieu bagong bodas anu tadi ngudag-ngudag bapa teh sanes. Temal keamanan bari tutunyuk. Aduh. Nah, nepi kapoh opa keamanan. Nya kapan si Sapi tangtuna ge geus jadi bagong ayeuna mah? Samca doanya kuloh. Lamun kitu mah pa keamanan penting ge kene urang cangkalak we. Cek Erka Sodik meni pinuh ku sumanget. Ngadenge omongan RK bari nyenghel keamanan tumanya deui. Moal lepat kitu Pak RK? Salah kumaha kitu? RK Sodik rada kerung. Nah, bagong nu tiasa dicangkal. Akan lulus seperti tadi, Pak. Bapak diudag-udag teh. Ah, sampean masuk ngadong dolek wae Pak keamanan. Tadi mah puguh bapak teh keur rada melaweung. Dugi ka geubis nya, Pak. Ya. Lain labuh tadi mah ka panjuruh Citaringul sama siasat ngalanjokeun musuh teh aku jalan ngalabukeun maneh temal RK Sodik rada ngabelehe. Geus kitu mah para mitra boh RK Sodik pon kitu keneh keamanan tuluy ngarawaskeun ka Somantri. Nu anger nitenan gerakan pahdabung pangawak nu kasorot cahaya obor ti kaanggangan. Katenyona ting belegedeg paranyang kalangkang. Serog pahdabung ngalengkah tuluy masang adeg kuda-kuda. Awak direngkuhkeun ditunyel sapasang sukun waweg cacak lamun nili kumur mah kuduna ge manehna teh geus kurang tanaga. Leungeun katuhu disodorkeun ka hareup demi leungeun kencana ditumpangkeun dina palebah siku nu rada nilep.
Teteh panon teing meniku seket lirek nembus kana jajantung somantri. Pamprok teteh jeng panon bah dawung hate somantri rada ngeleter. Pertanda pilawanen teh kuat tanaga batina. Samalah tipa lebah bah dawung ujug-ujug aya hawa tiis nu nyecep. Lir anu rek ngabekukeun getih nu keur nyaliara di sakujur badan. Tapi para mitra jero sawatara kedapan. Hate somantri geus biasa deui, hawa tiis geus biasa kausir ku cara musirkeun tanaga batin. Dipake ngalawan pangaruh ajian bah dawung, samalah somantri tuluy masang adeg kuda-kuda, rek ngagunakeun jurus angkeuhan geusan ngayonan panarajangna bah dawung. Nu ngarawaskeun ting rarenghap milu nitenan gerakan dua lalaki. Ting koleset rek maling bongohna lawan. Tapi somantri pon kitu di bah dawung can katemong rek ngayakeun panarajang. Pada-pada waspada ku sabab kajudi nu jadi lawan teu beunang disapirakeun, sokomo lamun dianggap hengkel. Sed suku bah dawung ngiseda salengkah ka beulah katuhu. Gilek somantri ngagilekeun awak. Panoneuteup gerakan bah dawung titenaker ditilik tina jorelatna sorot panon bah dawung. Somantri awas aya sinar pangabaran pertanda bah dawung rek miheulaan narajang. Teu salah ngan sajorelat bah dawung narajang nyebrut lir bagong bayangan. Kalawan boga maksud rek nubruk awak somantri, leungeun kenca katuhuna dibeberkeun ibarat jangjang manuk galudra nu keur dipake hibar. Somantri lain ngelid atawa miceun panarajang bah dawung, sabalikna kala dipapag ku cara nyodokeun peureup kenca kana kekemplong bah dawung. Nu teu kajaga téa leungeun katuhu diteuneun palebah cangkeng, sayaga dipake nakis atawa nyusulkeun panarajang dadak-dadakan. Sabrut bah dawung narajang, heat peureup somantri diasupkeun. Sep, sep, geduh. Bah dawung ngoceak awakna ti jolongjong. Barang kekemplong na kahakan ku peureup nu eusi tanaga batin. Lamun lain dilawan ku somantri geus moal henteu baris turuy dipino. Tapi teu kitu ari ku kisantri mah. Cacak boga lolongkrang oge kalah ngawaskeun anu keur pupuri nyisan. Bari teu weleh nitenan gerak bah dawung boh bisi. Keur nyieun reka perdaya sangkan bisa ngabongohan. Tapi da jeung nyana para wargi. Bah dawung ngararasakeun ka nyeri basa kahakan kekemplong na pisan ku peureup somantri. Sawatara kedapan teu usik teu malik, ngadon ngatur amekan miceun rasa nyeri anu kacida pisan rosana. Geus kitu gilek awakna malik, nyang hareup ka somantri, sorot panon pinuh rasa kaceuceup, huntu kekero. Pok bah dawung ngomong ku sora rada ngageter baka tingkung ngampeuh amarah. Nah, kurang ajar. Handika geus cuma wani culangung ka diri kaula. Sebutkeun panelah handika. Memeh ku kaula diluluh, sok gajaga sebutkeun. Gelenyu somantri imut. Sirah gogodeg kawas nu kaget nyaksian amarah bah dawung. Tapi teburung manehna nyebutkeun panelah kalawan daria. Lamunnya perlu panelah kuring. Sebut we atuh somantri, kuring teh murid mamajengan Bukhari. Oh, pantes ari andi kamu di si Bukhari mah. Boga ilmu luhung somantri. Kusabab kaula nyaho guru andika hiji manusia anu wibana ilmu pilih tandingkeun. Ngadenge bah dawung nemal bari kawas anu geus wawuh ka guruna somantri gasik tumanya. Jadi anjeun geus wawuh ka guru kuringnya? Kaula geus wawuh ka sakumna pangeusi lembur Cikijang. Pang-pangna ka guru andika somantri. Manusia anu salawasna sok ngahalangan kana karep bangsa kaula. Kawas ayeuna. Kaula nyaho kadatangan andika ka dieu. Tayalian tinggal laksanakeun titahan si Bohori. Cik bah dawung tandes naker para wargi sadaya. Anjeun geus nyaho tamalah kuring. Sabalikna diri kuring can nyaho ka anjeun. Saha panelah anjeun kisilah? Nah kudu nyebut abah atawa aki pedah katanya ku kuring umur anjeun pipantesina ge sapantara aki kuring. Andika geus wani culangung ka diri kaula. Or, nah make nyebut kuring culangung. Naon marga lantaran anak itu? Tanya somantri heran. Desudi kaula disebut abah, lain bapa Andika. Sokomo disebut aki, boro boga incu heula. Ya, boro ampar boga incu kaula mah pamajikan henteu deuleuh. Oh, lamun kitu mah anjeun teh bujangan keneh meureunnya. Bisa disebutkeun kitu. Geus bela. Kuku make papanjangan kana perkara eta, bisi Andika yang nyaho pada kaula.
sebut we daung. Daung tau daun kabung. Sumantri kawas narik ma panas bah daung. Kurang ajaran ika sumantri. Acana hiji manusia nu kumawa diculangung ka diri kula. Sokomo pantaran ika bau kena jari ngau. Dala si buhori guru anika can kungsi kumawani model anika. Omongan bah daung gasik ditempas ku sumantri. Bari nemongkeun pasemon kaduhung geus diceleh bah daung. Aduh. Lamun kitu mah hampura tu kuring teh bah daung. Lain maksud kuring dek culangung kasaluhureun ngan tamaha we kuring saliwang. Jadi anjeun teh katelah bah daung teh nya. Di mana lembur matuh banyar karang pamidangan teh bah daung? Naon perlu na andika tu banyak itu? Bisi we atuh kuring sakali mangsa nyaba jauh. Heug sasab sugan kabeneran sasab di lemur. Jadi karinanya keun emeureun lebah-lebahna diri anjeun teh ceuk somantri para mitra dari anaker. Tong boroning urang Cikijang nu teu kiceup teu peureudeuy ngawaskeun dua lalaki dalah bah daung pribadi teu sadar. Maksud somantri sabenerna tayalian hayang nyaho ka sang tukang kahirupan bah daung. Dukanya bah daung bisa kaselok duka memangna hayang nembrakeun asal muasalna pananya somantri ditembak. Anika mustahil bisa manggihan tempat kula somantri. Alang langka bisa anjau ka nagara kaula. Nah, kitu. Teu samarangan manusia nu diidinan datang ka nagara kaula. Kajaba tinu moga maksud hayang dumeuhus ka Kangjeng Prabu deuleuh. Bah daung mertelakeun kalawan daria. Somantri katembong rada kurang kerung teu ngarti kana maksud omongan bah daung. Gasik manehna tumanya deui. Kangjeng Prabu ceuk anjeun teh. Heuh. Jadi lamun kitu mah anjeun teh rayat hiji karajaan. Teu salah. Karajaan naon disebutna sugan kuring kungsi ngadenge? Nagara kaula katelah karajaan kauripan. Hiji nagara nu adil makmur loh jinawi tata tentrem kertaraharja. Nagara nu leuwih makmur bata nagara Anika somantri. Oh. Kuring mah sakakara ngadenge ti anjeun. Bah daung jaman kuring keur sakolah keneh dina buku sejarah. Taya nagara nu katelah kahuripan mah. Teuing geta jaman keur ngadeg keneh kerajaan samemeh Majapahit mah. Tapi keheula kuring hayang nyaho saha panalah rajana nu ku anjeun tadi disebut Kangjeng Prabu teh? Tanya somantri narasa kataji. Hayang nyaho seuh-seuhanana katut ka sang tukangna bah daung. Ngaso heula para mitra. Cakakak harita para mitra bah daung seuri nyakakak bangun anu ngarasa sugema geus ditupok nemal ka somantri. Tang tuwe dina buku sajarah moal kasebut na somantri kusabab nagara kaula yana ditungtung deuleuh. Tungtung deuleuh kumaha maksudna teh? Asa teu kaharti ku kuring mah. Nilik kana omongan Andika. Kawasna Andika kataji ku kaaya nagara kaulanya. Bener bah daung mataku ge cingjen trekeun heula kumaha seuseuhanana. Kieu. Bisi Andika hayang nyaho ka aya di nagara kahirupan kahuripan. Nagara kahirupan somantri. Lamun Andika atawa golongan bangsa Andika hayang hanjang ka nagara kula, kudu dibarengan ku salah saurang rahayat kahuripan. Kusabab kitu pelaturan ti Kangjeng Prabu Begu Ireng. Papayung nagara nu nyakrawati ngabahu denda di nagara kahuripan. Temal bah daung bari teu disangka-sangka awakna ngacorelat narajang somantri. Iya, tarima babales ti kula. Ceuk bah daung nyorowok tarik naker geus kajudi maksud bah daung hayang meruhkeun somantri ku jalan dibongohan sabot keur diajak ngomong. Tapi para mitra somantri tanginas. Tanginas naker miceun panarajang bah daung. Barang peureup bah daung anu geus meunang ngabuleud-buleud nyelebar ngalah kana iga burungna. Lep somantri ngelo. Pigeulang leungeun bah daung ngasajorelat ditewak ku leungeun kenca. Siku katuhu nu nilep dipake mapag datangna awak bah daung. Teu kalis ku kitu suku kuncen Gunung Koromoy. Heat peureup bah daung datang lep somantri ngelo. Heat sikuna dipake mapag awak bah daung. Suku katuhu ngait suku bah daung bari musirkeun tanaga. Awak nu jangkung gede ngajurali tibebeut meuni ngasagedebu. Kubrad. Kulok sia. Bah daung humaregung bari eungap.
awahing ku teu kuat ngarasakeun kanyeri para mitra. Manehanna teh kusabab ngacung curunganna ti teuneut persis kana batu pisan. Cag pigelang leungeun Bah Dawung ka Somantri dilesotkeun. Korejat hudang sajorelak awat ngajaul. Nuju ka palebah Bagong Bodas nu ti tadi anggur ngajengjeng teu usik teu mali. Samalah kawas geus poho datangna ka jero lembur boga maksud ngarogahala RK Sodi. Barang telak Bah Dawung mincakeun suku hareupeun pisan Bagong Bodas. Bulu Bagong gancang dicagap kerenyem sungut nengah kerenyem. Ngawatak ajian ngatujol kerles Bah Dawung katut Bagong Bodas dan dadak sakala ujung-ujung ngereles. Teka tembong di jirimna. Kajaba tika denge sora Bah Dawung ngomong ka Somantri. Somantri, tetela diri adik kalian manusia samarangan. Tapi manusia linuhung nugis sanggup meruhkan diri kula. Ayina kaula peruh ku adika Somantri, tapi gera arep-arep. Wawalas tibalan kaula samalah tinangtu Raja Kaula Kangjeng Prabu Bagu Irang Baris Murka. Dului datang gesan ngayakin balitungan kala urusan iya. Ucan dianggap rengse. Bisi andika tu genah penasaran. Pedaku kaula asa dipangejatkan. Sanggup. Gera susul ke negara kahuripan. Tan wane Kangjeng Prabu Bagu Irang. Baris ngerasa bungah nerima hiji manusia nu gagah rongka. Luhung ilmu jembar aku pangabisa. Susul kaula ke negara kahuripan. Lamunnya andika manusia sakti Turdijaya. Jepe para mitra tuluy jempe. Satu tas Bah Dawung nembrakeun angen-angenna. Hiji mangsa baris ngajorag kalemur Cikijang geusan ngayakeun babalitungan. Kana hiji urusan nu dianggapna can rengse. Nu tadi ngan ukur ngalalajoanan barang ngadenge sora tanpa jiri. Joting kolesen silih deukeutan. Samalah tuluy silih cekelan awahin ku ngarasa keueung jeung sieun. Geus kabade kumaranehanna eta lalaki jengkung gede nu bisa mancala putra mancala putri teh tayalian ti wadia balad siluman. Hanya kal ari Bagong Bodas tekung si ganti wujud nepi ka curiga rahayat yang juragan salhapi geus samiuk ka siluman teh teu bisa dibuktikeun. Satuluyna ka juragan salhapi mah karereaan rahayat Cikijang ukur neundeun curiga bari rada ham-ham keneh bener atawa henteu. Sajigna Bah Dawung katut Bagong Bodas ngaraleungit RK Sodi keamanan katut sekretaris RK geus sadar deui gancang nyalampeurkeun ka Somantri. Teu sirikna Somantri pada ngarangkul tanani ngarasa bungah sajabati maruji kana kaluhunganna geus bisa meruhkeun bangsa siluman bari kasaksian pisan kumaranehanna. Srog RK Sodi kahareupeun Somantri gap nyekel tak-tak ti santri bari ngomong semudarida narimakeun kana bantuanna. Aduh, bapak teh ngahaturkeun sewu nuhun laksa ketika bingahan ka salira Aceng teh. Pamisalira teh kabujang sumping. Waduh, kumaha akibatna? Jalan eta siluman teh nalika ngawitan dongkap mah nya karorompok atuh. Sumun bapak ge nganuhunkeun ka Aceng teh atas nami keamanan di dieu parantos kenging bantosan nu kalintang ageungna demi kanggo kasalametan urang Cikijang sumun. Cek keamanan milumairan. Kitu deui bapak. Sami ngaturkeun nuhun ka Aceng teh. Bantosan Aceng teh estuning nu janten tukang lantaran. Teh sun pangeusi lembur Cikijang teu aya nu karanapan bancang pakepung. Sekretaris RK teu tinggaleun milu nembrakeun rasa tumarima bari kawasa sari ngomong di selangku batuk jeung ngarenghap ranyug. Siga nu mengi para mitra. Bibir Somantri embut ngawengku imut bari ngagelenyu. Pertanda jadi gambaran jelema nu handap asor. Teu umaing pedages bisa mere pitulung samalah titih rintih pok ngomong kieu. Sayak tosna bapa-bapa teu kedah nganuhunkeun ka abdi jalaran kajabi ti kaleresan abdi tiasa meruhkeun eta siluman anu tiasa mancala putra mancala putri janten bagong teh. Teu karana aya bantosan ti sadayan. Abdi teu acan tangtos tiasa nungkulan elmuna. Janten sadayana ge bantosan ti bapak-bapak ieu teh sadayana. Nanging sawangsun deui Aceng upami teu aya Aceng dari bapak sakula warga. Aduh, kumaha jantenna? Tempas RK Sodi. Nepi ka Somantri baga pikiran taya gunana lamun nempas deui. Kusabab tangtu RK Sodi. Boh RK Sodi boh rakyatna moal teu tuluy-tuluyan muji. Minangka tanda tumarima alatan kupi tulungna jepe Somantri jempe.
bibir nama teweleh imut dagis kitu adat napasipatanana bear budi nemungkin pamulu anu marahma. Selang sawatara jongjongan kaya nulemek kakara kadenge deui RK Sodik tumanya kasomanten. Sanes ceng upami telepat tadi si rumante saperos nyabit-nyabit nami hiji nagara na leres kitu. Jatos perka tema somantri daria. Nau nami eta nagara teh ceng kukupingan bapa mah. Dulu kitu gening. Sanggemna mah disebat teh nagara kahuripan. Nyebat dulu sote sanggemna lebah-lebahna eta nagara kahuripan teh aya ditungtung dulu kitu. Tema somantri. Tah leres kitu ceng. Cek eta Sodik bari umut-umutan. Ana celengkeng aya sora aki-aki milu nemrong tumanya ditujukeun ka somantri. Nah, ceng beti sama tungtung dulu. Kumaha maksada tadi sumun. Nek kabeh ngaralieukeun tumanya si horeng si mana horeng. Numilu masamuan teh aki wasda aki-aki 77 mulut. Nusok mineng ngalalakon teh. Somantri ngareret ka aki wasda bari gancang nembalan. Ngasuhlah, terasa ada yang ngasuh. Para mitra kaum dam, somantri harita ngareret ka aki wasda bari gancang nemala. Ari pangemut abdi mah anu dimaksad ayana ditungtung deureuh teh nyaeta nuduhkeun patempatan anu kalintang tebihna ki. Samali upami teras dipesek mah ku kalintang tebihna dugi ka nome tiasa katinga sanes ku paninga lahir. Atanapi ku soca urang. Nanging ku soca batin kitu manawi abdi teu lepat ngamanaan maksadna teh ki. Bari ngacungkeun leungeun ka tuhu sekretaris RK milu tumanya. Janten, pami kitu mah. Eta patempatan teh sanes di alam dunya nya, Ceng. Sakadapan somantri ngahuleng kawas rada bingung. Nembal pananya tapi sangkan teu matak ngahemengkeun anu ngarep-ngarep pertelaan ti manehna. Sabisa-bisa para mitra harita ku somantri para wargi sadaya dijawab. Abdi teh bade waleh we ka sadayana. Rada sesah ngawalerna iteh. Patarosan teh jalaran upami disebat ayana sanes di alam dunya da parantos ece sanes. Gaya di dunya nu sanes kajabi ti dunya nu kurang nuju di sorang kiwari. Sawangsuna upami ku abdi diwaler eta patempatan masih kene aya di dunya urang. Numutkeun wartos ma alam siluman teh kalalangsean ku hiji amahan. Atanapi upami sanggem basa ilmiah termasuk diserbut medium. Tah kana perkawis eta abdi teu tiasa nyebatkeun di mana-manana pas sekretaris. Hatur punten upami waleran abdi kirang nyugemakeun. Oh, sawios ceng. Ku bapa ka hartos. Cek sekretaris RK bari umut-umutan. Lain wae tananing bisa narima pertelaan somantri, pang-pang nama manehna rek batu ngan teu tulus. Nuh, gesurti mating serengeh asa kagum. Pamustunganana somantri merebong bolongan setengah mempelingan KR Kasodi. Kudu ngaronyatkeun rona. Peting-peting samemehna para mitra dumasar kana wirasatna. Ancaman bah dawung lain catur tama bau sungut wungku tapi hiji mangsa baris ngabukti. Bah dawung katutwa dia baladna baris ngajorak deui kalemur Cikijang. Mung hanya kalwe. Dalah abdi ge Pak RK teu tiasa nangtoskeun iraha-iraha nama, langkung saya ti ayeuna keneh urang sadayana kedah carincing pageuh kancing, saringset pageuh iket, rawe-rawe rantas malang-malang putung. Dina seuseuhanna nabalad siluman ngajorag lemur Cikijang, tabe pun sanes abdi bade nyingsiunan rahaya. Nanging dumasar ku ayeuna ancaman siluman ngangken gaduh panelah badawung. Rupina bae ku sadayana ge parantos kadangu sanes. Cik somantri minangka mungkaskeun omongan. Ih, da saya tos na tu ceng. Kajabi ti tos kajanten kawajiban setiap warga nagara ku ayeuna kajantenan ieu teh. Kedah langkung disiplin sareng kagungan tanggal waler kanggo ngajagi katartiban sareng keamanan daerah. Hatur nuhun aceng parantos ngiring emutan. Insya Allah bapa bade teras-terasan ngaronyatkeun kawaspadaan
ngoni ngiring ngarojong kana embaran ti pamarentah ngahangkeutkeun han nyaeta ti Manratea. Malum we bihaya pihak-pihak anu hayang hartos namah menunggangi suasana sedemikian rupa sehingga keadaan menjadi kacau. Telma kasodik tuluy ngomong kawas gerbiantara hareupeun rapat. Abong kasebut jelema sakitu cikeneh kabeh geus soak aya keneh we nu boga peta pangangguran. Barang RK Sodik jempe dinurda poek make anu ngaprokan sagala bari celengkeu. Beres bae kalah. Pokona mah kita mah harus sama-sama ngeuyeuk lemur menjaga keamanan sampai asoy kitu. Pok mah teh ditungtungan seuring ngahehe. Kawas nu ngageugeukeun. Ngan barang ku RK Sodik dilieuk. Gentak nguliwet nu nyelengkeung teh nyumput satukangeun batur bari rada reuwas sieun RK Sodik tuluy amot. Pangeusi lemur Cikijang kakara arungah deui ka imahna. Masing-masing basa wanci geus mimiti ngagayuh ka wayah janari leutik. Tapi nu kagiliran ngarona mah tuluy we tingkoloyong ka pos kamling nepi ka rayan beurang teu weleh galuntreng bae ngobrolkeun perkara siluman. Para mitra anu mulia, tuna carita kaayaan di lembur Cikijang tea. Ayeuna urang kocapkeun Bah Dabung. Demi Bah Dabung peuting eta ngarasa moal sanggup ngalawan somantri gancang ngejat ninggalkeun pakalangan. Bari mamehna ngawatakeun ajian sangkan Bagong Bodas kabawa nyingkah ti Cikijang. Sakedet netra Bah Dabung katut Bagong Bodas geus araya di Gunung Koromoy. Hareupeun kuburan nusanya nama jadi Lawang Gapura, Lawang Saketeng lamun rek asup ka nagara kahuripan. Barang anyog ka hareupeun makam, awak Bagong Bodas teh diusap bari ngawatak ajian anak celegedeg Bagong Bodas, ngajanggelek jadi juragan Salhapi, ngabedega bari katemong pupuringisan kawas nu boga kanyeri. Bari ngareret pok Bah Dabung tumanya, aya nu karasa salabi, aluh. Ngapa gua bawa kuring meniasa nyarari kia kering? Tema juragan Salhapi ngomong geus teu adab deui. Kawas mangsa mungaran patepung jeung eta kunceng. Boga rasa geus jadi minantu prabu nganggap dirina boga ajen leuwih luhur. Teria omong gap Bah Dabung ngaragap awak juragan Salhapi. Keriem-keriem mapatkeun jampe pamake. Ngetrukeun elmu panemu. Kaciri leungeun dipake musirkeun tanaga batin ngeleter harita kene. Kumaha tumerapna para mitra kagan Salhapi eta kaayaan teh? Ngaso heula para sadaya. Ngaso heula, ngaso, ngaso. Kumaha para mitra tumerapna eta kasaktian Bah Dabung teh? Heab aya hawa panas. Nyak serah kasakujur awak juragan Salhapi ngalantarankeun kanyerina sapada harita leungit. Serengeh seuri bari gancang bebeja ka Bah Dabung awakna geus karasa seger. Geus barah, geus leungit nyerina geuning. Nyaan hebat ye. Aduh abah teh. Nah, atuh bade ngundup ngalawan si mandri nya. Ngadenge omongan nu pok sang Bah Dabung teu ambek. Atawa asa kasigeung hate ngarumasakeun jeung nyana manehna teu sanggup lamun kudu ngalawan so mandri. Pok Bah Dabung nemal nemrakeun naon rupa nu jadi marga lantaran nepi ka kudu eleh ku pantara budak ngora. Kaula rumasa sok sanajan ngetrukeun elmu kasakten moal nguntup ngalawan manehna Salhapi. Sajabati manehna nyangking elmu linuhung, aya hiji kakuatan nu moal bisa dilawan ku pantar kaula. Ani katang tu moal surti eta kakuatan naon dipapanekeun jeung angin, diri barat angin topan bula bali. Namun di papanekeun jeung hawa panas, diri barat panas panon poe, anu rewuan darjah. Kaula taak ari kudu aduh hareupan jeung manusia model kitu Mas Salhapi. Juragan Salhapi kawas cangcaya kana katerangan Bah Dabung, satengah nyeceleh pok manehna nempas. Kiraku deui atuh bah. Kapan ceuk abah kasaktian urang kauripan mah moal aya nu bisa nandingan leuing. Ari buktina kalah ka kabur geuning. Ku kaula geus ditemrakeun. Eta manusia cacak murakin regis nyangking ilmu linuhu Salhapi. Demi kekuatan umwa bisa dilawan ku kaulanya eta kekuatan batina. Hiji kekuatan anu asana tina kepercayaan upapa limpang jeng kepercayaan kaula. Katut sakum narayat kehuripan.
Cek manusia malah muntah salah. Bisa rebut nate iman cina. Daringlah hari kulunya harapan manusia nu iman mah. Kau dah matara bisa ngelehkan anak. Beda aja ngelehkan manusia nu te iman. Kawas anikawe salapi. Saki cep deku kau dah. Lahir batin agis kakebel. Tapi ken tong manyangkan perkara eta. Orang kudu buru-buru demuhus ka Kanjeng Prabu. Kusabab kaula kudu gancang laporan. Karena naon rupa kejadian ukaranapan ku diri Andika. Salapi sok sanajan tinangtu Kanjeng Prabu. Gis nyaho tapi dah kitu pelaturan. Kaula tetap kudu mere laporan. Salaku hulu balang mu jadi kapetengan Kanjeng Prabu. Yuk orang asup. Hai. Nah buat kalang haulang gitu salapi. Ali kuring mah kemikiran naon rupa nu karasa kiwari ku kuring ba. Lamun bare to awak rarasaan meni asa bareurat. Lamun geus anyok ka dieu teh atuh lengka ge nya kitu asok asa gejet debugu. Nari ayeuna berobah rarasaan sok sanajan teu ditujun ku Abah. Kuring sanggup asup ka kahuripan bari nyorangan. Kapan bare to masuk ditujun ku Abah teh lain? Cek salah api bari rada hulang-hulang. Hehehe nyetang tuwe atuh. Geus robah masalah api. Sama lajang satu luina kayaan Andika baris itu. Boha awak boha lengkah karasa harampang. Lamun asup atau bijil di negara gestu kudu dituyun kudu sejen. Sorangan ge bisa. Yuk, kaulah dek asup diheula salapi. Cek bah dawung bari kerles maneh nangilus. Lamun kujalma sejen mah para mitra. Pangawak bah dawung ge samo katenyo. Kujuragan salapi mabet katenyoen keneh bah dawung asup ngaliwatan hiji lawang gapura. Nu dilalang sean ku halimun. Demi eta lawang gapura dijieun tina emas tulen. Ditaretes inten berlian, jangkungna direk nyundul alak paul. Demi rubakna lamun pangangguran mah kumanehna diukur, asa moal kurang ti sakilometer. Sajroning lawang gapura aya lalang se halimun nu tuluy-tuluyan mulak. Samalah sakapeung katara ngebul, lir haseup anu ngeleun ti dasar kawah gunung. Anehna sok sana jadi lalangsean ku halimun ari ku panon salhapi mah katenyo kaayaan di jero nagara kahuripan teh. Katenyo nabah dawung nong toyod berada tungkul atuh lalar liwat pangeusi nagara nu sejen sidikeun deui. Nenyo awewe katut lalaki teu tepi ka jadi pahili da puguh beda dedeg pangadegna katut dangdananana. Waktosna seep di para mitra.